A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin tos beres urang kitab Ansar Sitin. Aina cenah hayang kitab Fathul Ijar. Ai kahayang loba ieu. Budak lalaki pamenta awewe cenah. Hayang nikah cenah ieu mah santri. Atuh heuy awewe tah sana tarumsina tah lain tarumsina. Sasi ngaranna? Ngan aslinya Siti ngaranna Siti hayang nikah cenah kayak bulan Syawal orang doakeun. Mudah-mudahan sing lancar sakinah mawaddah warahmah gitunya. Mainna cenah request hayang kitab Fathul Ijar. Aing aya bae cantina ge di barocah keneh nya. Loba nama gitu tapi loba siseur kitu nya santri awewe ngadengeun bacana. Urang teu tepugu karawi ieu budak awewe ieu. Ngadengeun bacana aya 500 kurang. Geus lah database kitu nya ke lurah awewe datang. Nya database saya santri anyar mah. Langsung bae urang jawab bisi tadi teh urang ngaji birabagan nya. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman sabaraha ya? Halaman sabaraha? Halaman 3. Bagaimana? I'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. I'lam warwan sira anan nikah ing satune nikah sunatun iku sunah marghubatun kang den demeni wa tariqatun lan dadalan mahbubatun kang den demeni li anabi karena satu nabi ku tetep kalawan nikah baqa atanasilu kalawan tetep pira-pira turunan atau kekal-kekale turunan wadawamu lan kekale cucu atau anak atau wasilu saling tepungan. Ulan mun ke di santri tadi umi bebeja ke beres pasaran tah 5 jelema be 5 jelema ka dapur bantuan uminya keur masak gitu jeung penting orang di malam Jumatan pan yasinan pan seperti biasa tugas piket tugas piket sekali sampena kau per jam berarti jam 5 jam genep sah jam 4 jam 5 jam genep itu 2 jam itu 3 jelema sah 30 hang saya 30 ke dapurnya awewenya itu tugas awewe mana di samping eta ulah poe teh nya awenya pokon haradahu pokon maka teman-teman haradahu ngagara-gara hu ing nikah asyariul hakami sapagur al hakimi kang bijaksana pokona maka ngucap Allah ya jadi fa'il mana fa'ilna nyata pokona maka wis ngucap ya Allah azza kang mulia ya Allah min qaili saking panikane Allah mana fangkihu pada nikah sirakat ing ayat maka ing ayat ya ulah poho jadi apikna maca ya apikna maca ing ayat lamun aya ayat make ing ayat baik itu jinya mak santri fangkihu pada nikah sirakabe ma ing barang atau ma ing wedan juga boleh toba kang bagus ieu wedon lakum kadue sirakabe minan nisa'i nyatane saking pira-pira nisa atau wedon masna ale 2 wa sulasa ale 3 wa ruba' lan 4 al ayatan atau gakun sirah ing ayat jadi di dia teh pada kajian musonib selalu pengarang kitab Fathul Ijar ilam anan nikah sesungguhnya nikah eta sunnatun marghubatun sunah anu didemeni contohna mana ya teh Siti nya hayang nikah yang calon boga gitu nyawa jeung saha urang kenali eta calonna yang dikenalkeun di samping sunah jelas kata Kanjeng Nabi urang lamun ngabas nikah ke loba ya 2000 urang ke anggal libai nya sunah namanya ya masyarul sahabat man istamikumul bata fal yatajawaz tuh geura nikah kemudian aya di anikah sunnati itu nikah sunah kaula loba di ka urang lamun ngabas nikah make banyak wa tariqatun mahbubatun jeung perjalanan anu peka cinta sampai awas maaf dijendal ya Pak zaman now bego atirakon di perjalanan nikah bege enak mana carana pacaran Islam tidak memandang pacaran bahkan at-tamalukum madmumun dedemanan eta kang den cacat tuh
dicacat, tidak boleh pacaran. Jadi nikah pacaran sesudah nikah itu nikmat. Kemudian li'anna bihi, karena sesungguhnya nikah eta biqa'atana silu, nyata bakal kekal turunan tuh, anak cucu wadawami dan mayang tuh bakal mayang, atau silu saling tepungan ayo orang sekawin mah nikah mah tuh mana seperti Nabi Allah Adam nya ing Siti Hawa tuh turun menurun cana ayat Charles Darwin mengategorikan bahwa manusia itu berasal dari kerak jadi kerak terus nggak jadi jelema udang urang naudzubillahi min dzalik. Eta mah kategori Charles Darwin ingin menghancurkan akidah orang Islam. Eta mah Yahudi. Ya. Yahudi eta mah bahwa orang terislam, bahwa orang umat Islam, bahwa orang keturunan Bani Adam atau anak Adam, turunan Adam. Ulah eta mah jelema antena monyet jadi orang lain jelema eta mah jelema anu masyana ka Gusti Allah keterlaluan, bahkan di zaman Kanjeng Nabi Allah Lut lalaki bogo ka lalaki naon ngaranna homo, bikang bogo ka bikang naon ngaranna lesbi tuh, bikang bogo ka bikang lalaki bogo ka bikang lalaki nya lalaki bogo ka lalaki bikang bogo ka bikang. Zaman ayeuna pan disebut aya LGBT pan ajupan di LGBT ku negara dek disahkeun, awas macam-macam di negara ngasakeun nya naudzubillahi min dzalik. Mana disamiata faqad haradallahu syari al-hakim syariah guru gara-gara hakim ya kawin nya berapa muda tahun anak kawin gara kawin semoga modal mah semoga napako mana napako naon napako dhahirul batin lamun urang geus bisa ngelapakan baik lahir mana napako lahir hiji nyimahan dua makean teu napako batin naon hiji maraban sungut mana nu hende tuh mana napako batin nyaeta urang kudu marende cek kolot baheula mah kieu nya tak Mang Santri urang kudu naon di antarana kudu ngendongan nepi ka reuneuh kudu nepi ka reuneuh kudu ngendongan nepi ka reuneuh sebab kunaon jelas kata Kanjeng Nabi tazawadul wadud al wadud fa inni mukassaru kumul ummama yaumal qiyamah. Sebab kaulah teh hendak bakal ngalobakeun umat di yaumil qiyamah nanti tuh. Kemudian faqad azza wa jalla Allah teh ngadawin Al-Qur'an mana pangkihu ma tabalakum eta tah aya santri ieu tah sa Haji Makmun teh mah qori di ditu coba Mang Santri coba tarik tampang pangkihu ma tabalakum minan nisa imasna wa sulasa wa ruba coba bebas pakai lagu naon ge coba aya kaji dengekeun dia Bismillahirrahmanirrahim. Allah subhanallah gunakan suaranya subhan. Fankihu ma taba lakum minan Qur'annya Mas Santri eta mana diri suara naon emang jebolan Raudatul Quran mang udah diomong sih masalah qiraatnya qiraatna rapi sabahna bisa zamana apalagi palinternya mudah-mudahan orang doakan mudah-mudahan dia pondok pesantren Raudatul Quran mudah-mudahan dilanggengkeun ila yaumil qiyamah nanti amin tuh bahkan disabeta pangkihu pada nikah anjeun kabeh mak ka awewe kawedon tobalakum anu anu bagus awena nya anu sira kapita dina aweta mana minan nisai dina awewe masna nek buah ke orang tanda nyandung antarana wasulasa nek 3 ta 1:3 monggo waruban 4 ai kuat mah tapi awas dengan satu catatan
dengan satu pondasi urang teh bil adli kudu adil wa ashiruhunna bil ma'ruf bil adli kudu bener urang nya kudu ieu mah ulaki oji eta mah santri hayang boga pamajikan dua tapi henteu adil awas kadorakan dia teu aya pamajikan anu kolot disabodokeun pamajikan anu ngora be diempok-empok bae kana esok kitu mun nya ulah kitu kudu adil ngagilirna kudu adil sapoena sapoe ieu di imah anu kolot sapoe ieu di imah anu ngora kitu kudu adil babereana kudu adil ari pamajikan anu kolot mah diberena sapoe ngan 100.000 ari anu ngora 300.000 ulah kitu dosa eta nu kitunya atuh sarwakeun disamaratakeun anu kolot 100.000 anu ngora ge kudu 100.000 ya bising ieu santri dia aing mah kitu doang bising kitu doang sadak endeknya nu bener nya kitu ulah nafsu bae nu dikahareupeun kitu niatan nu bener naon tadi niatna urang teh hiji lamun urang hayang kawin niat anut lakulap ka Kanjeng Nabi di antarana kaduana nyaeta teh urang tajal wadud al-wadud mukasarum bikumul umamah yaumul kiamah nanti sebab Kanjeng Nabi teh ngalobakeun umat engke di yaumil kiamah nanti kemudian terus urang ngaji ke garabagan nya sebab kunaon tadi tiapan urang nyangis burit yang tadi tang sepenting maaf seburit teh Ismanan can ya encanya wa qala lamis ngucap ya Allah ing ayat wa min ayati wa min nani tetep saking ayati pira-pira tanda-tanda kekuasaan Allah an khalaqar pian tang ada mulia Allah lakum kadue sira kabeh min anfusikum saking awak sira kabeh azwajan ing bojo litaskunu nerpon neta anteng sira kabeh ilaiha maring azwaj wa ja'ala lamis anda deakeun ya Allah bainakum ing dalam antarane sira kabeh mawadatan ing kasih-kasihan wa rahmatan lan kasih sayang al ayatan atau gakan sira ing ayat di samping eta bakal kata Gusti Allah wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja wa min ayatihi dina saking tanda-tanda kekuasaan Gusti Allah teh an khalaqalakum min anfusikum azwaja Allah teh menciptakan manusia teh nyata berpasang-pasangan bukan hanya manusia sesuatu makhluk hidup pun bukan hanya manusia Gusti Allah diciptakan berpasang-pasangan mana aya peuting aya berang aya bulan aya bintang aya bumi aya langit aya peuting aya berang aya poek aya caang tuh nya kitu deui aya panganten desa aya nya siti jeung aya salakina saya tepat salakina azwajan tujuanna Allah teh menciptakan manusia menciptakan makhluk hidup eta berpasang-pasangan litaskunu ilaiha supaya anteng supaya tenteram hidupna supaya tetap aing tenteram apa deke ka dituna ibadah ka Gusti Allah lana beuh husuk sukun eta anteng tuh kemudian sampai eta wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah Allah ngajadikeun ka aranjeun kabeh ka urang kabeh teh nyata asi-asian bikang bogo ka bikang lalaki bogo ka lalaki di samping eta mawaddatan wa rahmah asi-asian saling kasih sayang tuh mana lalaki bogo ka awewe tuh di samping kasih sayang urang teh ka dieu karunya tah siaran awewe anu dipae kasayang sebab kenapa lamun urang sayang cinta deudeuh mana bahkan di samping eta pernah Siti Aisyah bertanya ya Rasulullah pas kumaha awewe anu pang bagus-bagusna awewe kata Kanjeng Nabi Aisyah awewe anu pang bagus-bagusna nyaeta idza nazarta ilaiha apabila ditingali eta awewe sarota ka nyin bunga ka urang tuh mana contohna kieu ki bakar ningali Nyi Hindun bu gelis amat eta Nyi Hindun gelis amatnya nyin bogo tuh eta terus kemudian bukan hanya itu wa idza amartaha apabila diperintah eta si awewe aqa'atka maka si awewe eta nurut ka urang kenapa perintah urang misalkan neng salat can sok kira salat helan neng isuk puasanya puasa sunnah Senin Kamis mun nurut isuk puasa Senin Kamis tuh neng anek berangkat gawe neng sesan baju neng jaga imah
Tuh, setiap perintah anu ngajadi selakina, setiap perintah anu ngajadi lalakina eta selalu nurut ta gitu. Kemudian naon deui Kangjeng? Wa idza amarta au ta'atska. Kemudian naon di wa hafadhataka jeung bisa ngaraksa fi nafsiha wa maliha fi nafsiha. Tuh bisa ngaraksa dina dirina, bisa ngaraksa dina dirina kumaha pan loba kieu lalaki nama neangan apakah pikeun manehna pikeun anak istri manehna tuh. Tetapi bikang nama di mah sebab zaman ayeuna mah zaman HP, ngopenan HP, Facebookan, Twitteran we.com nya dewe sabringan aku. Aturan kitu nya. Zaman nama zaman sosok salaki nama gawe ka ditu ka Jakarta. Lalaki nama di imah, pamajikan nama di imah, main Facebookan barang Facebookan mah gila laki kan. Barang kita kontekan inbokan tiang ngarana, barang inbokan bu saling kenal kita ulin kayak mana ulin, naudzubillah min dzalik. Ajupan pas ditanya ku lalaki eta anu kenalan di Facebook dia, ngaku nama eta maena naon janda. Naudzubillah kinarakeun eta bikang. Kinarakeun eta bikang kitu. Nauzubillah min dzalik dengan singkat cerita si lalakina balik di Jakarta. Bareng balik di Jakarta eta ningali pamajikanna kerduaan di mamaena. Naon nu aya nyata ribut, di samping ribut terjadi cerai. Tuh nauzubillah min gara-gara naon can haji nyata gara-gara sosial media. Gara-gara naon? Gara-gara Facebook. Di sini nilai sosial media loba kejelekanna, loba kegorenganana, ini mah kebaikanna. Kebagusanna mana? Sosial media. Zaman panaina mah zaman online. Dagang lewat online. Sakabeh lewat online, pesanan lewat online. Mangga hade. Sepali ulama berpendapat dagang lewat online bisa boleh. Tuh, tetapi awas dagang lewat online goreng bijakeun gorengna bagus bijakeun bagus ta. Awas ulah aya unsur anu teu bener bisa dibalikeun lamun urang cenah lebaran anu bagus tetapi anu datang barang goreng dibalikeun deui boleh sebab kunaon urang berpatokan Imam Syafi'i nya boleh dagang di Facebook ade zaman ayeuna zaman internet boleh pribadi setengah larang silakan saja besi aya mah santri di anu dagang lewat online dagang pokah dagang minyak kajen distin. Tetapi dengan satu catatan, dengan satu pondasi, lamun goreng bijakeun gorenganana. Lain gorengan kadaharan kitu lain. Lamun goreng bijakeun gorengna bagus bijakeun bagus tak ulah ngabohong. Nya. Tuh. Kemudian naon di tadi teh nauzubillahi min sisi bagusna menape? Ieu kulanya tadi wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha ta aya santri di loba ya. Tadi santri mana tadi? Santri Raudhatul Quran. Ya. Wari santri Al-Budul ayat santri Al-Budul deh coba kurang ame narik deh orang resep ieu tadi suara beraku si santri yo tadi santrina ka Haji Makmunnya kayak Haji Makmun guru kula eta keur eta kula pernah di ditu wari ya kayak Haji Badrul Salam ya coba santrina ya kurang ame narik ya narik wa min ayati coba mana Mas Satri tata mang sangaramu dede ayo dede tarik coba ya ayo Mas Satri وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً. Subhanallah. Emang tiada duanya. Saya tangarana Mang Dedenya santai mana? Oh Raudhatul Quran tadi Mang Dede Raudhatul Quran anu pertama. Ya tak saya Mang Endangnya. Mang Endang kenaon amat. Ya santai mana? Al-Budurnya.
Oh, insyaallah orang doakan nih mudah dia dua pondok pesantren Surabaya. Ka Haji Badrul Salam jeung Ka Haji Mamun nih. Saguru kan itu Ka Badriwasi. Beuh, ilmuna alhamdulillah pada barokah. Mudah-mudahan orang selaku santri nanya